Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didoakeun nu ngajawab salam sing panjang umurna, babari milik rizkina, babari kahirupanana sing babari maot. Nama kesuri ucu daik babari maot atawa hese pae. Cek pantun di jilbab teu dicalana, lamun ngajawab kedah sadayan. Di jilbab teu disalempak, lamun ngajawab kedah kom sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin tahirin amma ba'du. Faqala ta'ala la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil lasyadid al ayah wallahu a'lam bi muradihi wa rasulih. Wa qala nabiyyu Muhammad zayyin nafsaka bil ma'siyah wa la tuzayyin nafsaka bi ta'ah al hadis wallahu a'lam bi muradihi wa rasulih. Murang kalih jempe. Terus teruskeun. Oh, da cana naon atuh. Hadratil mukarram wal muhtaram, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para ustad, bil khusus guru kuring al ustad Cecep Ambari, wasilah anjeuna kuring tiasa linggih di Cibeureum. Urang doakeun mudah-mudahan para alimil ulama anu aya sing panjang umurna, amin. Tambih-tambih kamulyaan ilmuna, tambih-tambih milik rizkina, tambih-tambih santrina, istrina atuh. Duh, kena inga di aminan euy. Sugan euy atuh di Pondok Bitung boga hiji di dieu hiji leuhung euy teu kudu balik ka ditu nya. Keun eta mah ustad jeung ge nomor 20 nu penting mah alimil ulama panjang yuswana, amin. Naon sababna hese neangan penerusna para alimil ulama leres? Presiden maot babari neangan gantina, gubernur maot babari neangan gantina, komo RT mah punten Pak RT. Tapi nalika alimil ulama ngantunkeun alam dunia, sataun dua tahun cantang tu aya gantina, betul? Nu mantak urang doakeun mudah-mudahan para alimil ulama nu masih keneh kumelendang di alam dunia sing dipanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala, amin. Murang kalih urang mudah-mudahan sing janten penerusna para alimil ulama, amin. Aparatur pamarentah tikawit Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, araya. Ada blu ya aya eueuh. Pak RW aya, Pak RW. Alhamdulillah RW di dieu mah getol daek kana ngaji, mudah-mudahan urang doakeun RW na sing asup ka surga. Amin. Geura maot we. Opan kudu maot heula. Urang doakeun mudah-mudahan pamingpin-pamingpin teu urang sing janten pamingpin-pamingpin anu soleh, amin. Anu bisa mentingkeun rakyatna lain ngan saukur mentingkeun diri pribadi na wungkul. Sebab yakin zaman kiwari loba pejabat anu jadi bangkong euceuh. Jadi bangkong-bangkong di kongkorong ku jangka cai ngajingjing jamati geus jadi pejabat mah ngadon ngabohong jeung ngabokong ti tukang kana janji teu daek nepati. Loba nu kitu loba. Tahun 2018 cocokan dua jari. Soalnya lamun ngudud sajari ripuh. Dua jari. Para panitia penyelenggara peringatan tasyakuran Muharram anu dikomandoi ku para pemuda sareng pemudi, urang doakeun mudah-mudahan pemuda pemudi anu aya di dieu sing janten pemuda pemudi anu soleh
pemuda-pemudi anu tetap istiqomah, pemuda-pemudi anu bisa nyandak ieu nagara jeung bangsa menuju nagara anu baldatun thayyibatun warobun ghafur. Amin. Urang doakeun mudah-mudahan para pemuda-pemudi anu parantos ngorbankeun harta banda tanaga emutanana demi terselenggarana ieu acara, urang doakeun ucar menang jodoh sing babari menang jodohna. Amin. Tah kaciri nu jaromlo mah. Anu can digawe mudah-mudahan sing enggal menang pada melan. Anu geus kawin can boga anak mudah-mudahan sing gaduh murang kali. Hah? Ulah wae ka aing heula aing can nambah sia. Kumna mah sadayana ibu bapa pemuda-pemudi akinini mang biwi wong tua wong anom nu saluhureun nu sahandapeun nu sami ku pribados dipika hormat anu pamudah-mudahan riungan urang sadayana dina ieu saah sing adatangkeun kabarokahan di Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tipayun mangga urang sami-sami panjatkeun puji anu suci ka zat Ilahi Rabbi. Pujaan utama urang sanggakeun ka zat Allah anu maha kawasa, anu alhamdulillah dina danget ayeuna urang sadayana tiasa kumpul ngariung bongkok ngaronyok patepang wajah patepung lawung dina raraga ngaramekeun syiar Islam galangkungan peringatan Muharraman jiga kieu. Mudah-mudahan singajantenkeun wasilah urang sadayana anu cicing anu hadir dina ieu tempat, hiji sing dipanjangkeun yuswa dina jero taat ka Allah. Amin. Sing dihampura dosa ku Allah, sing dibabarikeun milik rizki urang, atau nalika cunuk kana waktu ninggang kana mangsa maut ngarana, mudah-mudahan sing maut husnul khotimah netepan dina iman sareng Islam. Amin ya rabbal alamin. Nu kaduana shalawat turta salam mugi tetep dilimpahkeun dicurahkeun ka junjungan urang sadayana paduka anu mulia anu ngaranana geus kacelup ka kana ngewu kaloka ka jana pria ka jampering ka angin-angin ka koncara mancanagara. Dibawa kumara pemimpin adil turta bijaksana sidik tablig amanah jeung patonah geus ngajadikeun sifat pokona, yakni jungjungan urang sadayana wastana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tekantun kepada kaluargina, sahabatna, tabiin, tabiatna, miwah ka urang sadaya salaku umatna, nupa mudah-mudahan di dunia urang sadayana kengeng tarbiyahna Kangjeng Nabi, di akhirat sing kengeng syafaatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Lanjut. Samemeh kuring neraskeun kana pangajian omat aya pamenta. Omat lamun uing keur nyarita ulah sok ngawangkong atawa nundutan kade sia. Naon sababna bisi salah reungeu euceuh? Cara tetangga uing ari ngaji ngawangkong atawa nundutan. Ai ustad nyaritakeun bab sunnah. Cek ustad teh disunatkeun memeh sare teh nyusur heula. Gara-gara nundutan reungeun teh disunatkeun nyusuh heula. Atuh mun geus eta teh si bapa ngagidig langsung ka kamar mamahna. Mamah dia bapah meunang elmu. Elmu naon bapana bieu ceuk Pak Ustad? Memeh sare teh disunatkeun nyusuh heula. Atuh si ibu ge da bingung atuh ari henteu di lakonan da parentah salaki katamah ibu ge hayang meunang ganjaran sunah tutungna mah dibelekehkeun behana digenyol si sunah. Udah yang menang ganjaran sunah. Kadua peuting nama mah nyusu heula genyol deui. Katilu peuting nama mah nyusu heula genyol deui. Geus saminggu meureun kesel ngan hayoh we menta nyusu. Tungtung nama ibu jangar meureunan eueuh deui biang kaladina mah ustad dieu. Diontro ku aing tuman. Eta mah bener isuk-isuk kokotok ka imah ustad, ustad Cecep Amari. Assalamualaikum. Kunaon euceuk galak-galak teuing. Tad ieu susu geus bie yeuh. Atuh Ustad Cecep meureunan ngahuleng bingung. Kunaon ibu kunaon? Gara-gara Ustad aing asa boga buna kumisan. Naon euceuk cicing heula cicing heula cicing heula. Pancek Ustad cenah ge memeh sare teh disunatkeun nyusu heula laledeh aing tad cenah ge. Atuh ceuk Ustad Cecep Ambari teh meureunan ibu, meureunan salah reungeu salaki ibu. Da saur abdi mah lain titah nyusu heula tapi disunatkeun memeh sare teh nyusur heula. Atuh si ibu beda deui lieukna inget ka salaki ahram jadah salaki aing. Tenjokeun sia peuting. Bener eta mah jam 7:30 ka dapur korah-koreh neangan cengek manggih 5. Digulak dugikeun ka lemes. Geus digulak geus lemes tuluy dicayan saeutik dibalurkeun kana inangna. Jam 8 salakina gogorowokan mamah nyusu heula siapa degenyol ku salakina
ngan ayaku aneh Kang, biasana genyol 3 menit ayeuna kunaon jadi 6 menit. Papa biasana ge genyol teh 3 menit ayeuna kunaon jadi 6 menit. Mamah ayeuna mah raos asa bandrek. Gara-gara ngawangkong atawa nun. Siap mau siap. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ngalangkungan peringatan tasyakuran Muharram dina danget ayeuna. Urang jadikeun momentum supaya urang jadi umat Islam, jadi hamba Allah anu pandai mensyukuri kana nikmat Allah. Naon sababna? Urang kudu pinter-pinter mensyukuri kana nikmat Allah, hawatos kana ancaman Allah. Dauhan Allah, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil lasyadid. Lamun anjeun mensyukuri kana nikmat kami, ditambihan ku kami, tapi sabalikna lamun anjeun teu mensyukuri kana nikmat kami, kupur ngaranana antosan ajab kami, eta bakalan leuwih badag, leuwih perih. Ayeuna buktina, tong sok nyalahkeun sasaha. Lamun nagara urang dilanda bencana, nagara urang dilanda musibah, hirup loba kasusah, dabongan urang teu pandai mensyukuri kana nikmat Allah. Betul. Lombok can beres ayeuna Palu ditimpa tsunami jeung gempa. Ya Allah, mudah-mudahan lembur urang masing diraksa. Naon atuh kuncina? Mensyukuri kana nikmat Allah. Sebab lamun rek diitung nikmat Allah moal kaitung. Tapi hanya kaloba makhluk nu ngaranna manusia teu mensyukuri kana nikmat Allah, sahingga barakali Allah berfirman, Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Nikmat kami anu mana anu disok barohongkeun ku anjeun teh urang papai gara-gara nikmat Allah seueur. Hiji, urang didamel ku Allah sebagai makhluk yang bernama manusia. Jadi makhluk anu pangalusna, dedeg pangadeg anu sampurna fi ahsani taqwim. Beda jeung embe urang mah. Numantak kudu bersyukur, alhamdulillah ya Allah abdi mah teu dijieun rametuk. Teu dijieun rametuk. Aya tilu kaistimewaan manusia cek ulama anu kudu disyukuran. Nu kahiji bihusni surah, bahwa manusia mah alus rupana, alus tangtung, hade lawung, alus kelap, alus klep, alus ringkak, alus ringkuk, alus kecap, alus kicep manusia mah. Dianderokan pantes, ditiungan pantes, dijubahan pantes, sebagai embe tiungan pantes mah. Kan urang kadang-kadang sok kupur nikmat, aya tetangga uing awewe ngeunteung, ih ya Allah aing boga beungeut meni jore. Lain jore euceuy salah ngarendeng. Ngarendeng mah jeung eta gara jeung hayam. Bisi teu percaya ibu jeung bapa jadi makhluk anu pangalusna, karagunan gara geniangan monyet nu panggeulisna rendengkeun jeung urang alus kene mana. Ah, alus kene monyet. Dedeg pangadeg anu sampurna manusia mah. Embe mah monyet mah tiluhur sirah nepikeun ka tungtung buntut buluan. Tapi manusia mah buluna diatur ku Allah. Ya, dina sirah rambut ngaranna turun deui ka handap, luhureun soca naon ngaranna? Turun deui ka handap, handapeun irung naon ngaranna? Dina gado jenggot, kena pipi, godeg turun deui kana dada, bulu dada nyagigir saeutik kana kelek. Bulu kelek turun deui ka handap, handapeun bujal. Bulu tuor sia surgaan. Bihusni suruh manusia mah alus rupana, syukurin ka Allah. Germah alus rupana, urang dipasihan nikmat anu pohara ku Gusti Allah. Ya angga hota badan urang, panca indra urang masih kene sampurna. Soca jengpang ningalina, celi jengpang rengena, suku jeng lengkahna, lengen jeng gerakna, yaitu syukurin ka Allah. Leres. Soca jengpang ningalina, coba lamun parem listrik, lehela anna riwehen te, riwehen te. Kabayang teu lamun hirup dibere lolong ku Allah, ripuh moal hirup. Ripuh. Ceuli jeung pangreungeuna coba ge lamun dibere torek, ripuh moal hirup. Caraya tatangga uing akina torek ditanya ku Incuna, Abah hari Abah teh geus salat, boro-boro eueuh deungeuna. Da torek. Aya minantuna torek mitohana budeg nu torek ngawangkong pan teu nyambung. Ari maneh rek ka mana Jang, mau pacul rek ka sawah lain, lain Bah uing mah rek ka sawah. Oh, sugan teh rek ka sawah. Da torek. Syukureun ka Allah ieu ceuli teh. Ku sabab gaduh ceuli urang bisa ngabedakeun mana suara awewe, mana suara lalaki, leres.
Ceuli nu ngabedakeun mana suara anu ngaji mana suara anu nyanyi, ceuli nu ngabedakeun. Assalamualaikum, assalamualaikum kumaha nada, ceuli mah apaleun. Lamun assalamualaikum na kieu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Ustad Dalang keur ceramah. Lamun anu assalamualaikum na kieu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah budak keur samen eta we nya. Lamun anu assalamualaikum nakieu ka ketokana panto bari bedas bingung. Anu nagih hutang eta mah. Ceuli mah bisa ngabedakeun takbir kumaha nada, ceuli mah apaleun. Lamun takbir nakieu Allahu akbar Allahu akbar. Naon? Ajar. Lamun takbir nakieu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Naon eta? Lamun takbir akhir Allahu akbar Allahu akbar. Tahuruan. Ceuli mah apaleun kumaha nada. Mantak abdi mah teu eureun-eureun sok nafakuran. Cek abdi teh ya Allah alhamdulillah syukur pisan abdi dipisean cepil jeung pangreungeuna ari karesep teh abdi kana wayang golek. Mantak sok disebut Ustad Dalang teh dabongan ka hobi teh kana wayang golek. Abis sok ngahaja nyetel radio, ai radio teh cek budak sakola mah media audio non visual. Hartina media anu kareungeun ngan teu aya gambaran. Ngan di dinya abdi nafakuran cek abdi teh untung Allah masihan cepil ka abdi jeung pangreungeuna. Sanajan teu katingali rupana abdi bisa ngabedakeun dina radio mana suara si Cepot, mana suara Arjuna, mana suara Gatotkaca rek dipraktekeun arek. Kadalang heula ieu teh Kiai. Hayo. Ngahaja-haja mah manggil wayang golek komo giri harga 30 juta. Sia. Lah ieu mah 2 juta ge alhamdulillah. Rengekeun urang kaluarkeun suara begawan abiasa Arjuna jeung Gatotkaca. Rengekeun. Gandeng sia. Abiasa Arjuna jeung Gatotkaca rengekeun. Ada goan eulik. Kodong atuh hodamna oge di ditu keneh cenek teh. Abiasa Arjuna jeung Gatotkaca rengekeun jempe. Aya kubag jakanca kasumpingan incu buyut ti puseur dayeuh amarta bagea. Kahareup Arjuna incu eyang. Arjuna kahareup kedeng ka tukang aya dah. Ya geus beda saeutik lah jeung Arjuna mah. Arjuna datang beda deui sorana ki Arjuna mah. Nampi nuhun kana naon rupih al pembage. Kalayan unjuk sumangga ngahaturkeun sembah baktos ku unjuk panjenengan. Ditarima pujas tuti hidup jeung saha hidup ka dieu sareng pun alo Raden Gatotkaca ya kaharep Gatotkaca putu eyang kaharep Gatotkaca beda deui sorana kieu Gatotkaca. Nah make seuris ya eta teh ciri khas lamun Jawa Barat Gatotkaca teh ngagerem. Lamun Jawa Tengah ciri khas Gatotkaca teh yoi gitu. Lain mbes ya Gatotkaca. Lampi nuhun kana naon pihal pembagi. Kalayan unjuk sumbangga ngaturkeun sebab baktos kunjuk panjenengan yang ditarima pujas tuti hidup jauh dicuk-cuk anggang diteang Gatotkaca merenan ti pondok bitung kaci berem teh dahaga haus kan tenan pisan eyang eta aya cai di payun ditampi eyang Gatotkaca na alus. Eta biasa Arjuna jeung Gatotkaca lamun suara Semar beda deui Semar mah rada ngaberoek kieu ye. Amuing, amuing ucu bagja wa teh.
bisa tepang jeung orang Cibeureum di dieu, mudah-mudahan sing tambih-tambih kaberkahan. Semar eta mah mun si Cepot beda deui, Cepot mah kieu. Aduh. Dipikir dibalik-balik dipapai dirasa-rasa deuleuh beuki dieu teh aing asa beuki rieut hirup teh. Balanjaeun beuki mahal. Beas geus 8.000. Sayur mayur naik, lauk pauk naik, kan susu we nu turun mah. Eta mah beuki kolot teh beuki turun belegugna teh. Sayur mayur naik, lauk pauk naik, beja nama harga kidalang ge naik ayeuna mah. Abiasa Arjuna Gatot Kaca Semar Cepot teruskeun ngadalangna. Rek ngadalang rek ngaji ieu teh. Mangpang meungpeung aing keur di dieu heuh. Aya deui wayang golek teh bangsa deurawa bangsa buta. Kieu sorana beda deui. Dulur-dulur nu sanasib kumpul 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 kumpul. Datang hiji-hiji aya nu diharepkeun. Nampi nuhun kana naon rupi hal pembagi hagan. Kalayan unjuk sumangga ngahaturkeun sembah baktos kuhunjuk panjenengan. Diterima. Kamarana nu sejena aya di tukang aya. Kaharep atuh. Kaharep. Mang kaharep, Mang. Aya di tukangeun. Saya. Oh, kaharep atuh. Alah. Dararamang sadayana. Damang. Bagja. Alah padaharan lapar hayang daang. Lain ari maneh teh ngaran teh saha? Saya. Jajang. Jajang. Ya. Ari asal di mana? Jakarta. Lain ari di tengat-tengat ngomong dengan Tina awe hungkul. Nah teu bisa kitu nyebut U. Kagak. A saja. Oh. Ari nyebut E. A saja. Oh. Ari nyebut I. Kagak. A saja. Oh. Ari nyebut sirah. Mastaka. Soca mata celi alat nangkap kata-kata nya aduh ari biwir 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 sungut baham suku alat ngalangkah lengan panangan nya aduh coba lamun nyebut kanjut. Oh, heseun, heseun. Kanjut. Alah, gampang dong. Datang gak napalangkakan samanya. Aduh. Coba lamun nyanyi, nyanyi, nyanyi. Mangga. Eling, eling, mangka, eling. Alah, gampang. Sadar, sadar, mangka, sadarnya. Dangdut, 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 dangdut. Mangga. Hanya istri saleha perhiasan dunia. Doheseun. Alah, gampang. Hanya istri saleha. Alah, gampang, gampang. Coba. Hanya garwa yang takwa kebagjaan marca padanya. Aduh. Coba lamun bujur-bujur pantat. Bool. Ah, heseun sia. Bool. Liang tai belagu kita. Geus angeus ah capek ah. Alah lumayan we ngaluarkeun baraha sora bieu 7. Kali gope ngis, alhamdulillah. Balik deui kana pembahasan bahwa manusia teh kahijina kamulyaan manusia anu kudu disyukuri ku urang bahwa manusia mah bi husni suro alus rupana manusia mah syukureun ka Allah.
Nu kaduana kaistimewaan manusia anu kudu disyukuran ku urang bahwa manusia mah watam yiji bil akli, akalna berkembang beda jeung makhluk anu sejena. Lamun baheula ngadahar daging, daging atah, lamun ngadahar sampeu, sampeu atah. Akal manusia berkembang daging geus rupa-rupa geus disemur, disop, digepuk, disoto, disop, dinaon deui euceuk. Hah? Akal manusia berkembang sampai baheula paling ala kadar digoreng jeung di beuleum. Akal manusia berkembang ayeuna sampai diseupan, dikulub, tuluy ditutuan dina dulang dipurulukan ku gula jadi gegetuk ngaranna. Sampeuna diparut tuluy dieusian oncom tuluy digoreng jadi naon? Mun oncomna loba, mun oncomna saeutik comet ngaranna. Oncom samet. Mun oncomna aya lamun eueuh make gula jadi naon? Misro, akal manusia berkembang baheula ka Mekah bejana 8 bulan. Akal manusia berkembang manggih kapal laut ku 6 bulan. Akal manusia berkembang aya pesawat terbang ayeuna mah Jakarta ka Jeddah ku 8 jam. Akal manusia berkembang. Bahkan bejana perusahaan Boeing keur ngadamel hiji pesawat supersonik engke mati Jakarta ka Jeddah teh ku 45 menit engke mah. Ngan engke jadina taun 3000. Engke mah moal aneh lamun isuk-isuk teh mang rek ka mana? Rek umroh. Ai sore teh geus balik, mang balik ti mana? Balik umroh. Moal aneh engke mah naon sababna? Watam yiji bil akli, akal manusia berkembang. Baheula informasi paling ala kadar koran jeung radio. Akal manusia berkembang aya nu ngaranna audio jeung visual, televisi ngaranna. Boga TV baheula paling salembur teh ala kadar hiji leres teh. Wing oge sok ngadon ka imah tatangga hayang lalajo TV ku TPRI TPRI na teh. Akal manusia berkembang TV ayeuna mah loba bari jeung laleutik ari ripis nya. Baheula cenah ge bejana lamun TV pareum sorangan isuk-isuk laporan ka imah ustad. Ustad TV uing aya jurigan. Ayeuna mah geus teu aneh pan make marmot nya. Heuh remote aing nyaho sia. Make remote ayeuna mah canggih. TV make remote muka panto mobil make remote muka gerbang make remote jiga nama engke mah yeuh muka androk pamajikan ge make remote engke naon sababna watam yiji bil akli akal manusia berkembang baheula abdi emut keneh keur resepna ka awewe sok ngirim surat ari nyerat surat poe Senin nepi-nepi poe Rebo dibales deui poe Sabtu tarahal aing mah. Ayeuna mah geus teu hese make ngaranna HP. Tinggal SM. Bahkan ayeuna mah canggih pisan make video call beungeutna teh kadeuleu. Cemimin. Naon sababna? Watam yiji bil akli, akal manusia berkembang. Baheula masak make suluh, manggih sumber minyak make kompor. Manggi sumber gas make kompor gas bahkan ayeuna mah geuninganan teu hese ibu lamun arek masak oge tinggal nyolokeun weh kana listrik Magicom ngaranna cepet ayeuna mah usum cepet bahkan di ditu mah ayeuna cepet pisan ari kawin bulan Sawal hapit geus ngajuru gancang eta teknologi canggih heudak pan eta gara-gara teknologi kadang-kadang urang sok kapangaruhan ku budaya-budaya kafir, ku budaya-budaya barat. Malah-malah sok teu bangga kana ajaran sorangan, sok teu bangga kana budaya sorangan, leuwih peneh bangga make budaya-budaya batur. Tingali awewe jaman kiwari make pakaian geus rupa-rupa. Beung geus make baju-baju adina kaluhur tenepung ka handap tenepi. Heuda eta pan geus magrib teh lalajo TV. Dina TV ningali si Sahrini, pantes si Sahrini mah geulis artis loba duit terkenal. Manehna mah make anorok pondok, baju pondok, make rambutna dipirang pantes. Ieu mah orang Cibeureum ngadadak hayang juga si Sahrini. Make rok seksi, baju seksi, rambutna dipirangan di beureuman sakalian konengan lajaan ku sia tah. Goleuh keur mah leuheung ari geulis mah leuheung. Keur mah hideung bobong totol monyong jebleh nong-nong. Wanita beda meong congkok aya we modal kitu di dieu aya loba eta uing balik ngaji ti Cipanas dipegat ku jablay
Dahina mobil mapan hasok harudang, ari diuk diharep, sorban dibuka, peci di ala daharudang. Eta awewe ngis tegap lega era, pak gopar, pak gopar, pak gopar, pak. Nawan siya gopar, gopar, gopeng ngampar. Pake di peci jeng sorban, neng istighfar aing mah ustad balik ceramah. Oh, Pak Ustad. Yosla, yosla jeng Pak Ustad mah gratis. Hitung-hitung ngalap berkah, weh. Awewe jaman kiwari, eta astagfirullahalazim. Abdi pernah naik angkot ka Empang. Ari abdi mah lamun naik angkot teh sok biasa di juru nyarande, di hareup aya awewe geulis, bohai montok gede di etana. Ari make baju adina meureun nya ka handap tenepi ka luhur tenepung. Ari rek naik angkot pan ngaririweuh sorangan. Yeuna dihalangan bisi bahe meureun nya. Anderok mah dibetot bisi kadeuleu liang tayina meureun. Ari gek teh diuk gigireun kuring. Astagfirullahalazim. Hati ini berdebar kencang. Bener ajengan ustad naon ngarana ngarendeng jeung nu kitu mah leles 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 ti luhur saujung rambut dugikeun ka hadap sausap dampal leles leles ngan hiji nu teu daekeun leles mah monyong beuki horas eta mah beleguk. Heuda ayeuna mah teu parawan, teu ibu-ibu, teu gadis, teu ibu-ibu, teu nini-nini jararendil. Ibu-ibu lari pagi gublag-gablig ari make baju setret pan kadeuleu monyong sia teh. Ari ka pangih jeung wing mah heu eraeun eta ustan. Ari ka mana euceu? Lari pagi ustan. Ari euceu isuk-isuk geus lulumpatan meureun salaki hayang ngopi dilalaorakeun. Itu kan kata Pak Dokter juga biar jantungku sehat. Cek nah hati aing tangkurak sia jantung sehat jantung aing deg-degan monyong neng geuna geuna. Ya Allah ya Karim, eta nini-nini make legging gambar SpongeBob. Geus gambar Hello Kitty teh mah. Aja nini-nini beunghar, nini-nini beunghar datang ka salon. Mas, saya udah keriput pengen kenceng lagi nih kulit. Cek ngeboga salon teh nini moal bisa di istri kage moal bisa kieu moal bisa. Cek tukang cek si nini teh uing boga duit miliaran pokona mah dibayar bareng miliaran ge nu penting mah kararenceng deui kulit. Eta diakalan ku tukang salon dibetot kulitna ti handap ka luhur. Bener kararenceng deui ngan di luhur ngabendul jiga ibu-ibu ke sanggul. Dibongkeut make karet. Cek si nini teh alhamdulillah ya Allah kararenceng deui. Ari ngeunteung kaget dina gadona aya jenggotan. Si horeng teh meureunan bulu nu dihandap ka betot ka luhur. Bo jaman kiwari. Geus jararendil kapangaruhan ku tongtonan eta teh. Balik deui kana pembahasan anu tadi bahwa kaistimewaan manusia anu perlu disyukuri ku urang, nu kaduana manusia mah watamyiji bil akli akalna berkembang. Nu katiluna kaistimewaan manusia anu kudu disyukuri ku urang bahwa manusia mah wal ifhamu binutki wal isyarah, manusia mah paham kana bahasa, paham kana isyarah, kana tulisan da embe mah moal apaleun urang keur ngomong kieu teh moal bener. Sehingga di Indonesia aya 2800 budaya, aya 2800 bangsa, aya 2800 bahasa, aya 2800 suku bejana. Aya suku Sunda, aya suku Batak, aya suku Jawa, suku Jebrak loba nama. Bahasa beda-beda di Indonesia, tapi orang bisa paham lamun daek belajar, benar. Hiji cek orang Sunda lompat gerak ke Jakarta hiji teh satu. Lamun di Jawa hiji teh siji. Lompat deui ka Lampung lamun hiji teh sai. Lompang deui ka Palembang lamun hiji teh siko. Di Padang hiji teh cie. Lamun ka Batak hiji teh bedik. Lamun di Bali hiji teh bedik, lamun di Batak hiji teh sada. Nyebrang ka Bangkok hiji teh leung. Lamun dua teh song. Mantak lamun nyebut dua-dua teh song-song. Di ditu mah. Nyebrang deui ka Arab lamun hiji teh wahid. Di Turki hiji teh dui. Lamun di Inggris hiji teh wan. Mantak lamun nyebut hiji-hiji teh di ditu mah wawan. Di ditu. Nya wan wawan manusia bisa apal bisa paham karena bahasa jeung tulisan asal daek belajar.
Ieu kaistimewaan manusia anu kudu disyukuri ku urang. Nu jadi pertanyaan, kumaha cara mensyukuri urang sebagai makhluk yang bernama manusia? Ieu poin anu penting. Kumaha cara mensyukuri orang sebagai makhluk yang bernama manusia? Maka kita kembalikan, kita sandarkan kepada firman Allah dalam Quran. Dauhan Allah, apa hasibtum annama khalaqnakum abasa. Nah anjen nyangka yen anjen hirup di alam dunia teh titah heureuy. Nah anjen nyangka hirup di alam dunia teh titah gegenahan hungkul. Sanes! Urang hirup di alam dunia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya. Tepati-pati kami ngajadikeun jin jeung manusia dauhan Allah. Angin kudu ibadah ka kami. Pasrah sumerah kana parentah kami. Kudu ibad. Urang teh kudu ibadah. Nu mantak hirup ulah ka jongjonan teuing. Hirup ulah ka dedemes teuing kana urusan dunia. Da dunia mah moal lila leres. Da ieu nu disangareupan ku abdi kabeh teh camat ieu. Kabeh teh cam. Calon mat. Calon presiden cantang tuh jadi presiden. Calon lurah cantang tuh jadi lurah. Calon gubernur cantang tuh jadi gubernur. Tapi calon mayat. Kabehan oge bakalan jadi mayat. Kullun nafsing da ikotul mau. Sakur-sakur nu nyawaan bakalan tiba kana ajalna. Dimana ajal datang? Afa simtum. Di mana ajal datang ayina mata kunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujim musayyada. Di mana wai anjeun ayana cek Allah. Di mana wai anjeun ayana, di mana ajal datang rek nyumput-nyumput di mana, rek indit-indit ka mana. Sanajan anjeun nyumput di satu kangen benteng anu kokoh, di mana ajal datang idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'ata wala yastaqdimun. Di mana ajal datang teu tiasa dipajukeun, teu tiasa dipundur. Tak iya ibu ulah kajongjonan teuing bapak. Sahanu nyaho, sahanu apal. Ayeuna urang seserian model kieu balik ti dieu. Di imahna sewang-sewang. Ngap, ngap. Ijroil datang isukan diumumkeun. Assalamualaikum innalillahi wa inna ilaihi roji'un. Perhatosan ibu Susi pupus. Sahanu ngajamin urang isukan hirup keneh bener teh. Sanu nyaho ayeuna Ijroil datang ka dieu kabeh dicabut nyawana. Ngan paling ge kena RCTI rame heuh. Cuk reporter teh pemirsa telah terjadi kejadian yang sangat mengejutkan publik. Yaitu di daerah Cibeureum setelah ada acara Muharraman seluruh jamaah mati. Kecuali satu ustaz dalang yang tetap hidup. Ari abdi mah kumaha Allah we arek abdi anu paneuri euceun nu ti heula mangga. Atawa sabalikna euceun anu ti heula abdi nu paneuri mangga. Saha nu ngajamin urang bakalan hirup keneh poe isukan, betul? Nu mantak hirup ulah kadedemes teuing kana urusan dunia da dunia mah moal lila, moal lila. Ulah kadedemes teuing kana urusan dunia sebab cilaka manusia lamun kaenteupan ku panyakit hubud dunia. Hubbul mali wasyarofi yunbatan ini faqafil qalbi. Sing saha jalma anu cinta teuing kana harta kakayaan, cinta teuing kana pangkat jeung jabatan, maka bakalan timbul rupa-rupa panyakit dina hatena. Di mana keur kaayaan di bawah miskin ngaranna panas, iri, dengki, ningali tatangga kabeuli motor ngadadak muriak. Tetanggana kabeli mobil setruk. Tetanggana kajian imah gedong paeh. Aya nu kitu aya. Panasan. Padahal dina urusan dunia dauhan Kangjeng Nabi ungzuru ilaman asfala minkum wala tangzuru ilaman huwa faukukum. Dina urusan dunia ulah sok ningali ka luhur tingali makahan. Loba kene disahandapeun urang nu leuwih ripuh nu leuwih balangsak tibatan urang bener. Lamun urang keur naik mobil syukuran ka Allah, ya Allah alhamdulillah abdi mah naik mobil, panas teu kapanasan, hujan teu kahujanan. Tatangga sabeulah mah naik motor. Lamun panas kapanasan, hujan kahujanan. Cek nu na motor alhamdulillah abdi mah na motor tinggal ngagas. Tatangga sabeulah mah dina sapeda. Cangkeul kudu ngagoel. Cek anu na sapeda alhamdulillah na sapeda ge lamun kududan mah tinggal ngagorolong. Tatangga sabeulah mah leumpang. Bareuh sukuna oge bareuh. Cek anu leumpang alhamdulillah abdi mah leumpang keneh, tatangga sabeulah mah setruk teu bisa leumpang. Cek anu setruk alhamdulillah setruk oge jag-jag keneh sehat dahar mah mirasa, tatangga sabeulah mah koma di rumah sakit.
Cek anu koma alhamdulillah koma ge hirup keneh tatangga sabeulah mah paeh teu balik deui cenah. Hartina naon tina urusan dunia ulah sok ningali ka luhur tingali ka han. Sebab naon moal aya mahi na urusan dunia mah euceu bapa moal aya mahi na bener. Boga motor hiji hayang dua, geus dua hayang tilu, geus boga motor hayang boga mobil, mobil geus boga imahna can alus hayang imahna alus. Imahna geus alus eusina can aralus hayang meuli kulkas oge nu 17 pintu mun aya. Pantes dauhan Kangjeng Nabi laukana li ibni Adam wa diani min malab dago salisan. Andai kata anak incu Adam ngagaduhan harta dua bukit dua gunung, nah bakalan puas ku kaayaan model kitu. Moal justru bakalan neangan bukit anu katilu. Moal aya mahi na urusan dunia mah betul. Keur dihandap keur miskin panasan gara-gara hubu dunia, di mana beunghar timbul oge panyakit hate sok sombong hirupna leres. Padahal lamun rek dipikir dibalik-balik dipapai dirasa-rasa, naon perkara nu rek disombongkeun ku urang keur di dunia? Bener. Pangkat jabatan anu luhur, harta banda anu patalaya, istri geulis salaki kasep budak palinter rek disombongkeun ku urang, punten. Urang pupus mah moal aya nu nuturkeun, moal aya nu maturan, leres. Sugan ibu salakina nyaah ka ibu ayeuna bageur pisan, sugan ibu maot ke salakina daek maturan jeung ibu di kuburan saminggu wae deukeun moal. Tilu poe atuh tilu poe lah tilu poe lah. Sapoe atuh sapoe. Dah paling ge mewe ke. Mamah ku naon mawas teh maot ti heula. Bari kieu leungeun atuh. Si oreng keur rarat-rarat yang ngaranana nu balik ti Saudi. Kawin deui lah. Ulah sombong da moal anu dibawa ku urang sadayana ge lain urang ieu mah ala kadar titip. Mantak hirupna contohan tukang parkir. Tukang parkir mah motorna patalayah, mobilna loba teu sombong. Sombong teu? Mobilna loba euceuk. Motorna patalaya sombong teu? Naon sababna? Heuh aya nyaho nu batur sih. Tukang parkir ngabogaan prinsip. Mobil nu patalaya lain mobil kula. Motor nu palaya nu patalaya lain motor kula, tapi eta mah ala kadar titipan. Cing aplikasikeun kana diri urang harta banda anu loba titipan. Pangkat jabatan anu luhur titipan, istri gelis titipan, salaki titipan, anak titipan. Naon nu rek disombongkeun ku urang, di mana urang geus pupus mangali kincing sorangan taya nu ngarencangan iwal ti amal pagawean urang. Bener. Melak cabe buah cabe, melak bonteng buah bonteng, melak hade buah hade, melak goreng buah buah goreng. Mantak dina danget ayeuna bekel pikeun urang dina kasempetan wengi ayeuna pribados bade masihan hiji fatwa, hiji tausiah, hiji kajian, hiji ilmu anu didugikeun ku Al-Imam Al-Faqih Abul Lais As-Samarqandi dina hiji kitabna nyarioskeun man arada ayan jua min azabil qabri fa alaihi ayyulazima arba'ata asya'a wa yajtaniba arba'ata asya'a. Mudah-mudahan urang sintiasa ngamalkeunana, amin. Dauhan Imam Al-Faqih Abu Lais, sing saha jalma anu hayang salamat tina siksaan kubur, maka lajimkeun pigawe ku anjeun opat perkara, jauhan opat perkara. Hiji, anu kudu dilajimkeun nyaeta al-muhafazatu 'alas shalah, nyaeta kudu ngaraksa kana salat anu lima waktu. Osok salat osok. Alhamdulillah ari salat mah osok cenah gea. Ngan si horeng ibu bapa aya perkara anu kudu leuwih penting ku urang diperhatikeun, nyaeta mengenai ayat Quran dauhan Allah pawailul lil musallin alladzina hum an salatihim cilaka. Jalma-jalma anu sarolat nu salat hungkul ge aya bahan cilaka. Nu kumaha nu salat nu cilaka teh? Alladzina hum an salatihim sahun, nyaeta anu lalaora kana salat salatna. Ulama mufasirin ngabagi kana tilu lalaora di dinya. Hiji, nyaeta lalaora kana waktuna. Nu kadua lalaora kana husuna. Nu katilu lalaora kana elmuna. Ieu kudu dijaga ku urang. Ningga muadzin datang ngumandangkeun ajan Allahu Akbar Allahu Akbar. Gancang kacai aya urang mah lain pannya. Mudud heula heus sia eta mah. Aing oge sarua ikut kepepet mah. Ibu-ibu kagok ku sinetron. Budakna mah geus ngabejaan mamah tos isa geura nantepan kudung sagandeng. Sinetron gedeung iklan gedeung.
beres iklan kakarak daik sholat bari bebeja ke budakna kadek saya dipindahkan kalamun geus iklanna beres bejaan mah atas sholat mimitina mah kalem Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Allahu Akbar budakna gegeruan mah maju Allahu Akbar Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar bo ya Allah sholat model gitu ucrog henteu khusuna jaga kurang mata krek sholatnya persiapan sing bener ya mah hayang hitut ngebelaan bung wudu deui ditatahan emang rek bener sholat nahan hitut da moal keur nangtung katahan kene Allahu Akbar bujur geus kupat kepot aduh ninggang pas ruku loba robah gerakan pan karasa da teh Allahu Akbar aduh geus kupat kepot liang tai teh ninggang sujud nuripuh mah Kang aduh keur sujud eta nonggeng hayang hitut ari imam lila deui ninggang pas atahiyat geus ngadeg deh gelengan teh kupat kepot liang tai ari barang imam ngucapkeun salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum jeleger eta aya nu nanyakeun ka abdi ustad cenah ge abdi mah hitutna teh pakces ari pakces keur salat cenah ge hitutna aya salatna batal henteu batal sia sarwa wae pan abdi ge pakces cenah ge tapi beda pa ari hitut awewe jeung hitut parawan beda ari hitut nini-nini jeung hitut parawan beda ari hitut nini-nini mah ting bulukbuk osok ngaos osok poe naon euceul di dieu Senin Salasa Rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu alhamdulillah ari ibu-ibu mah gararetol ngan nyaeta sok gararaneng aing ngapusing ka ibu-ibu teh aing ceramah manehna oge ngacawah tapi emang dina pagejian mah sok kompak pa sok kompak abdi lamun ngayakeun acara Maulidan Rajaban ngondang ibu-ibu mah cukup 7 undangan eta 700 jemaah datang teu olok undangan teu teu olok undangan beda jeung bapak-bapak nu datang kur opatan bari nu hiji ngalai nu hiji molor deh ibu-ibu mah kararompak teu olok undangan mun ngondang oge ngan nyaeta olok kejo sagala disempilkeun pan bugis kana beha ulah sok nyandupa-rupa alasan kana tolab ilmu omat ulah sok nyandupa-rupa alasan ieu mah pan lamun ditanya euceu gerang ngaos atuh alah teu arari ustad loba seuseuhaneun ari ngomong loba seuseuhaneun datang tukang kiririt pan nganjuk deui eta teh bener teu bapak-bapak nyakitu keneh aki-aki ditanya kuing aki gerang ngaji atuh alah ari sok ngaji teh sok carangkol alesan cek abdi teh aki eueuh kiai nu nyaram ngaji mawa tukang urut bawa tukang urut henteu cenah ge ari cangkeul mah ngan sok tunduh alah alesan eueuh kiai nu nyaram ngaji bari ngopi oh eueuh kopi bawa termos gula jeung kopina bari ngopi tunduh keneh wae gula na saeutik kopina sing rada loba tunduh keneh wae kurulukeun kana sosiasa kedita tunduh keneh wae banjur kunci termos ya. Sok nyeun rupa-rupa alesan kana tolab ilmu teh omah tadi urang teh naon hirup di alam dunia teh titah naon titah ibadah lamun teh jeung ilmuna mutlak aya keterangan dina kitab risalatul muawana dauhan eta keterangan man abadallaha bighairi ilmin kana dararul aidu alaihi bisababin ibadati sing saha jalma anu ibadah boh salatna boh puasana boh ngaji qur'ana boh munggah hajina bighairi ilmin tanpa jeung ilmuna lain malah nganteurkeun kana kasalametan malah nganteurkeun kana kacilakaan mantak al ilmu nurun ari ilmu mah cahaya conto gerage lamun hirup jauh dina cahaya bahan cilaka teu bahan cilaka teu lamun poek di dieu misalkan poek ngabelegedeg bahan titajong teu tapi ayeuna sanajan caang sanajan jalanna butut misalkan tapi lamun caang urang bisa ngahindar tina bahaya bener sebab ari cahaya eta bisa nganteurkeun kana kasalamatan tapi poek mah bahan cilaka mantak jelema lamun jauh tina didikan agama lir ibarat jelema cicing di tempat poek deket kana cilaka conto tiheula aya aki-aki balik muludan aki-aki balik muludan menang berkat dipurak jeung pamajikanana jeung sinini oh cokot aya buru cokot cokot heula besekna siapkeun oh atuh pan ari ajengan mah beda deui ceulina ge
Seket. Tapi mana biar teh aing pohol itu asya lah. Aki-aki rek murak jomet jeung pamajikanana jeung si Nini. Ari dipurak jometna ku si Aki jeung ku si Nini, pes teh pareum lampu poe. Tapi eueuh sejarahna anu dahar nyasab kana ceuli eueuh. Sanajan poe ge dahar mah angger. Mimiti cilaka si Nini. Ari sugan teh daging nu dicomot padahal mah laja. Gara-gara poe ieu teh. Neangan lilin teu kapanggih lampu emergensi teu gaduh. Ari dahar geus beres dahar meureunan si Nini teh hayang nginum aki, Nini hayang nginum haus mana poe kieu teh cik si Aki teh aya di hareup, rampaan geura kumaneh. Di rampaan ku si Nini teh. Di mana ki? Aya di hareup. Oh kapanggih, diinum ku si Nini. Nginum loba teuing tungtungna hayang ki. Aki Nini hayang ki anteur atuh. Alah balaga kolot-kolot hayang diantur. Lempang sorangan mapai tembok, kata si Nini mapai tembok ti dagor teh kana galar. Cerwe kiih. Tah beda deui kiih Nini-Nini jeung kiih Parawan beda. Lamun kiih Nini-Nini kiih Parawan mah pan cer kitu nya. Lamun kiih Nini-Nini mah bluk-bluk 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 bluk-bluk. Meureun eta ge meureun. Beres kiih si Nini hayang obeh ari cai teh aya saat dina bak teh. Kukorowokan aki, yang ini hayang obeh kamana atu ye, bakte meni saat kia kamana. Ayah meren rampaan kumaneh didinya Nini, di rampaan ku sini. Aduh, aki gayung lagi, awo kamana atu ye, gayung, gayung kamana gayung. Ari si horeng gayung nate dipake ku incu na, dipake urut ganti oli motor. Yang beleguk di incu na beleguk di bebeja, dianterkan ku incu nate, kayaan te poek, itu poek. Yo Nini yo sinage cek si Nini teh alhamdulillah aya sagayungeun oli campur bensin diobehkeun ku si Nini meureun efekna aya keur maleueur panas jeung ateul. Aduh aki ieu cai naon ieu teh meuni panas ateul geu leueur teu nyaho cek si aki atuh aduh panas geu ateul panas aki atuh corongan aki corongan. Hopan eueuh Nini senter teh eueuh. Ya geus teu kuat Nini ieu aduh ni arah-arah teh ge angin corongan tong geus aya gawe gara-gara geus aya gawe. Eta si Aki ikhtiar usaha rampa-rampa neangan senter teh kapanggih aya rampa-rampa manggih korek deas. Tah Nini ye aya ieu jeung nyorongan mah nih. Cangegang ieu cangegang. Oli campur bensin kabayang deuh. Ari barang dikeceskeun korekna nyamber jeleger si Nini kadur gara-gara naon coba gara-gara poek hirup oge kitu si horeng. Lamun diri jauh tina didikan ilmu agama, diri jauh tina didikan para alimil ulama, ibarat lempang dina jalan poek deket bakalan jadi bahan kana cilaka. Numantak singgar tol kana tolab ilmu insya Allah. Raksa salat urang ilmu na oge kudu diraksa eueuh deui tempatna iwal tidaik ngaji ka majlis taklim. Lamun hayang apal hayang nyaho tata carana salat anu bener. Al-muhafazatu ala sholah nuka hijina raksa sholat anjing. Nuka duana anu kudu dipilampah ku urang sangkan urang salamatina siksaan kubur. Dauhan Imam Al-Faqih Abu Lais nyaeta sodakoh. Alhamdulillah di dia parantos ngayakeun santunan anak yatim. Sehingga dauhan Kangjeng Rasul ana wa kafilul yatim fil jannati hakada kaula jeng jalma-jalma anu karunya, anu menanggulangi, anu menanggung kana kebutuhan anak yatim di akhirat dina surga bakalan sasarengan jeung kaula. Lir ibarat dua jariji model kieu dina pada deketna. Mudah-mudahan urang sadayana katuliskeun jalmi anu deudeuh, anu cinta ka anak yatim sahingga di akhirat jeung Kangjeng Nabi sasarengan. Amin. Sodaqoh. Numantak ulah sokoret. Ieu mah daek sodaqoh pan urang mah lamun eta. Lamun boga sodakoh duit rada gede nitipkeun sok hayang agul. Eta ka abdi ge sok aya eceun nu nitipkeun ustad dina ge ieu abdi nutupkeun yeuh nitipkeun nya ge 1 juta. Mun engke ulah henteu nya dina panggung. Umumkeun. Oh, cek uing teh kumaha uing ya atuh. Umumkeun tah umumkeun. Cek uing teh eceu
lamun niatna mere rangsangan ka batur, mere sugesti ka batur teu nanaon. Tapi lamun niatna liajelin nas hayang kaanggap ku batur, kahade sedekah urang percuma. Nu mantak syaratna kudu ikhlas. Tong gede-gede leutik oge sanajan ikhlas dauhan Kangjeng Nabi, ittaqun nari walau bisiki tamratin. Sing saha jalma anu sedekah kudu nyeun hahalang anjeun antara anjeun jeung neraka sanajan ku sedekah sapotong korma, sahingga pantes dauhan Imam Al-Faqih Abu Lais, dua nomor kaduana anu kudu diraksa ku urang, anu kudu dipilampah ku urang sangkan urang diraksa tina siksa kubur teh nyaeta naon? Sedekah. Nu katiluna anu kudu dipilampah ku urang sangkan urang selamat tina siksa kubur, dauhan Imam Al-Faqih Abu Lais, nyaeta qiraatul Qur'an, sering maca ayat suci Al-Qur'an. Osok maca Qur'an osok. Hah? Biasa nyebut arah. Heuh urang mah pandaek maca Qur'an ninggal loba pangabutuh, bener teu? Wa bismillahirrahmanirrahim idza waqa'atil waqi'ah, gusti kreditan can lunas, hutang patalaya, ninggang daek ngaji Quran keur loba hutang, bener teu? Raksa biwir urang ku aosan ayat suci Al-Qur'an, biasakeun numantak beres magrib teh gerage biasakeun ngaji Qur'an. Ieu mah pan beres magrib parabot remote, ibuna lalajo sinetron eta si Idoi anu mah ka peuting geuning nya. Eh teu kahaja aing mah balik ngaji nyetel TV geuningan si Idoi kunaon jam 11. Ah diteruskeun we nepi ka angeus. Daeng ge apal atuh si Titin, si Akum, si Adi teh. Awal anu kikiwan teh sanes geus motor. Oh si Tatang. Apal aing ge. Cing biasakeun atuh ngaji Quran beres magrib teh abdi mah sok sono ka taun-taun ka tukang, 10 taun ka tukang we heulaanan. Beres magrib teh rame ku aosan Quran tiap imah teh, bener teu? Tetangga sabeulah ngaji surat Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Tetangga sabeulah ngaji surat Ar-Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Nubeh ditukeur zikiran. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Aki-aki nu dibeh ditukeur nyaran le bari selawatan nazoman genah teh kareungeuna baheula. Lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada wa ma tasa'abu aslang pimada zamani. Kapungkur aya mah geus rehe da eta pan beres magrib teh parabot remote, bapana lalajo bola, budakna lalajo ipin-ipin, bener teu? Ya Allah, urang mah daek ngaji Quran ningang pamajikan reuneuh 4 bulan. Sok diajikeun lara. Hah, osok ibu. Sok aya nu nitah ka abdi ge eta mun 4 sasi, Ustad pangaoskeun cenah pamajikan abdi keur reuneuh 4 bulan. Supaya kasep pangaoskeun surat Yusuf. Diaoskeun ku abdi surat Yusuf ari barang medal teh budakna teh nongnong. Mata protos sama ka aing bener teh. Usah geuning aran geus diaoskeun aji surat Yusuf ge geuning aran nongnong budak teh. Bukakan ku aing kopeahna, oh paingan sia nage nong-nong atuh. Barokah diawaskeun Quran supaya roh nu dilebetkeun teh roh anu soleh. Naon sababna aya katerangan ci Kangjeng Nabi dina usia 120 dinten eta teh keur ditiupkeun roh ku malaikat. 40 dinten anu pertama disebutna nutfah, nya eta cai mani. 40 dinten selanjutna disebutna alaqah, getih gimpel. 40 dinten selanjutnya disebut mudgoh, daging gimpel. 40 dinten dikali 3 berarti 120 dinten, lamun dibagi bulan berarti 4 bulan. Dina 4 bulan sok ngayakeun aosan Quran ngalap berkah supaya roh anu dilebetkeun teh nyaeta roh anu sol, roh anu soleh. Malahan di Pondok Bitung mah sok dibarengan ku ngarujak. Didi aya teu? Ti dieu tradisi kitu aya? Ti dieu mamalana ieu. Nepi ka luhur ngarujak. Heuh teu nanaon ngarujakna mah ngan eta pamadegan omat. Ieu mah sok aneh, uing mah sok aneh ka eucil-eucil ka ibu-ibu. Di ditu mah meni keukeuh eta, aduh aing mah lada rujak teh euy, lalaki ieu mah lalaki cenah. Di dieu kumaha di dieu? Heuh ti dieu mamalana eta teh. Rujak lada lalaki.
rujakna teu lada awewe. Ku uing mah dicarekan eta ibu-ibu nu ngomong kitu. Ojo istighfar sia. Allah menyiptakan budak lain kumaha rujak. Yeuh mah rujak lada lalaki. Rujakna teu lada awewe. Nu arek ganti pamadegan, ganti bahasa, make isyarah. Ari isyarah mah aya dina katerangan oge. Lamun aya anjing ngagungguik tengah peuting jiga budak ceurik, isyarah bakalan loba panyakit. Isyarah bibir ge ganti ucapan teh beh lempeng, beh teu kupur. Ieu cabe teh asal loba tapi geuninganan teu lada, buah-buah ieu teh isyarah anak teh awewe. Cabe teh asa saeutik tapi geuninganan lada, buah-buah ieu isyarah anak teh lalak. Make isyarah. Ai urang mapan aya buuk ka sisi kamar geus digebah-gebah kan. Peuting-peuting buuk sisi kamar digebah-gebah. Kan ditu buuk, kan ditu cang hayang aya adian. Kan ditu buuk, cang hayang aya adian. Emang daek dikiriman budak ku buuk. Ari buru seuteu budakna jiga buuk, ih amit-amit aing. Ai buuk sisi kamar digebah-gebah, ari buuk salakina dikeukeuweuk. Buuk eta nu nyeun budak. Aya hayam kongkorongok magrib-magrib geus salah pamadegan teh pan urang mah. Tah hayam kongkorongok magrib-magrib. Moal salah aya parawan reuneuh. Kuing di bejaan eceu di mana-mana ge parawan mah eueuh reuneuh eueuh. Matak reuneuh ge geus teu parawan heuh. Mun arek ganti bahasa teh ganti. Teu sasarina cenah ge euy ieu hayam kongkorongok magrib-magrib. Boa-boa ieu teh isyarah aya awewe anu hamil di luar iketan pertikaan. Kahang kitu sing lempeng biwir teh jeung ulah sok seujeun ka hayam. Lain ku nanaon buat teuing hayam teh sare ti lohor keneh. Datang magrib rasana geus subuh. Nah jadi kana hayam aing ngaji teh nya euy. Qiraatul Qur'an, ngaji Qur'an nawiru buyutakum bitilawatil Qur'an. Cahayaan imah anjeun ku aosan ayat suci Al-Qur'an, bahkan dauhan Imam Al-Faqih Abu Lais, ieu aosan Qur'an anu bakalan jadi penerang urang di alam kubur. Mudah-mudahan urang sing tiasa ngalaksanakeunana. Amin. Ya Rabbal Alamin. Teruskeun ieu teh. Lain geus jambar hayu karunya ajengan di ditu. Beureung heula, aduh. Siomay. Terakhir hiji deui. Anu kudu dijawamkeun dipilampah ku urang nya eta waqasratu tasbih. Seueurkeun ngucapkeun tasbih. Zikir sing sering biwir teh ngucapkeun zikir. Mantak lalaunan ku urang latihan di mana manggih rejeki, buru-buru ucapkeun hamdalah alhamdulillah. Di mana manggih kaanehan ucapkeun subha. Manggih musibah ucapkeun innalillahi. Keur lempang ti tajong innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pareum listrik ceuk kiai cenah ge pangleutik-leutikna musibah. Mantak lamun pareum listrik ucapkeun innalillahi. Osok kitu. Nyarekan PLN urang mah pan nya. Rajeun daek maca innalillahi nigang aya nu maot urang mah. Aya pasaran we ngaliwat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Teu nya pasaran mah dicet ka tukang las teh. Katipu sia. Ninggang kereuas pan urang mah manggih reuas kana jorang lompatna teh. Ibu keur kukumbah piring rag-rag peupeus. Astagfirullahalazim la ilaha illallah Allahu akbar kuduna mah kitu. Ieu mah lain pan di ditu ieu mah. Keur kukumbah piring namurag peupeus. Kajut sia. Astagfirullahalazim biasakeun zikir. Biasakeun zikir. Supaya naon supaya mati ieu zikir urang teh di mana geus matuh mati di mana geus mati urang boga pengharapan anu leuwih besar di mana ajal datang maot teh ngucapkeun kalimat tahlil kalimat syahadat. Bagja pisan urang keur dicabut nyawa ku malaikat Izrail teh kalimat terakhir nu diucapkeun teh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pasroh urang ninggalkeun kana jasad bagja pisan jelema nu model kitu jaminanna surga dawuhan Kangjeng Nabi ngan biasakeun ti ayeuna. Ieu mah uing sok karunya anu keur paeh bari mabok. Nu mabok paeh. Karunya pisan aing mah euy keur overdosis eta loba ayeuna kasus model kitu nya. Eta kabayang ke di alam kuburna ditanya ku malaikat jiga kumaha boa eta. Ari efek mabokna aya keneh. Udang deui pan di alam kubur teh nu mabok udang deui. Aduh.
para roek kieu cenah. Mana heurin deui. Datang malaikat geus gemes, malaikat anu jelema tukang mabok mah. Tanya ku malaikat, "Man rebuka?" Duh, gelak-gelak teuing atuh lah. Saha Pangeran Anjeun? Dah. Teuing saha? Dagor ku malaikat. Tanya deui, "Waman nabiyuka?" Saha Nabi Anjeun? Nu mabok ditanya kitu panleneng. Aduh, sahanya. Nu terakhir mah mun teu salah mah si Musodek. Malaikat beki gemes dagor deui wae. "Waman imamuka?" Saha Imam Anjeun? Nu mabok ditanya imam, ngaco ai urang mah lamun ditanya jelema iman, "Waman imamuka?" Saha Imam Anjeun? Jawabanna, "Al-Qur'an imami." Qur'an imam kaula. Nu mabok ditanya, "Saha Imam Anjeun?" Ngabsen imam musala. Ya kedeng urang ingetan heula. Lamun lohor Ustaz Cecep. Maghrib ge Ustaz Cecep, maghrib ge. Mun asar kadang-kadang Mang Tatang aya. Kalakah ngabsen imam musala. Didagor deui ku malaikat. "Wama dinuka?" "Naon agama Anjeun?" Aduh, naonnya na KTP eta teh. Poho. Mana di kecamatan jadi cokot. Gemes malaikat geuning jelema kitu mah didagor. Mantak biasakeun dikir ti ayeuna. Insya Allah. Ya Rabbana ya Karim. Ieu we opat perkara anu kudu dipilampah ku urang, opat perkara deui anu kudu dijauhan ku urang, kewe kuing arek disimpen ah. Sugan we dipanggil deui ka dieu. Tong pohonya. Insyaallah. Hawatos ka kiai anu titebih di Sukabumi, Arjuna Muda anu insyaallah basihan mejangan ka urang sadayana sabada abdi. Kukituna ulah wa kararuih itu beuki rame. Insyaallah. Ai ganteng nama. Itulah kajen lah. Uing mapan jujur jelemana. Tapi kieu-kieu ge ari awewe mah insyaallah. Lain aya pamajikan kunaonnya mau ditanya teh Neng A nambah deui kajen teh. Nambah weh. Setoran tambahan. Eta awewe kunaon kana duit teh ku hararejo aing mah nya. Heuh pamajikan ustad ge sarwana geuceu. Sarwana eta mun balik ngaji euy beda mesemna beda ha. Aa uing ngaosnya. Eta teh lamun bari jangjang jingjing panitia. Lamun teu jangjang jingjing weh, diomongeun teh. Ieu mah nyaritakeun nu geus. Aing teh heula ngaji teu jangjang jingjing piributeun eta teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uing ngaos muhun neng, aduh sarara pe. Ngalieuk we geuning teu jangjang jingjing. Pancurigaan pamajikan mah pasti anyandungnya. Nyimpangnya ka imah Randa. Ku uing tembalan, "Ah, mah tara nyimpang ka imah Randa. Ka imah Palawan." Kadé matak di harita aing gelut jeung pamajikan gara-gara besek. Ribut gara-gara besek jeung pamajikan. Nu matak di harita aing boga prinsip tibatan ribut jeung pamajikan. Kajen teuing ribut jeung panitia di dieu. Gusah khair abi qasim bi aw abi mi waskuk wa idrabum biha aidunumi wa rafu fi ghairi alladhi mararaja famu ibab alwada ma lam yubah hadanallahu wa iyakum ajmain wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.